saha anu bade ngahibur di halaman desa Panjalin Kidul, Kecamatan Sumberjaya, Kabupaten Majalengka teh. Mang Raja, si putra ini hanya aturan nulujeng tepang kasadaya kaum dangu Bapak yang Saipul Iksan kasadaya kaum dangu Bapak Mis Ciparai Lewi Muning aya kabudayan kesenian jasana sanes lumayan pokok dianggo hiburan ngadeket duduluran
Cecep Gundala Akan telinga budaya kurang sami memulena Kebudayaan seni Sunda anu asli Sunda anu sesungguhnya menawi bahan Panjalin kidul isi nama sakalangkung kumaragi sisip sisip ku arati Bapak Haji Cecep Gundala aduh abah didu SJS nanging manteng Abah didu SJS. hoyong Pak Haji Robi bos bengkel kali ibu nanging manteng hoyong tekenging di pondah deui Wakepoh Wakepoh Iwa Idi aya para yang ngampar cikaduwetan nanging manteng hoyong Pak Haji Oma kali ibu ke SBS Cikarang tekenging mah di pondah deui Bapak Kades Cidenok aya Bapak Kades Sumberjaya aya lumayan apa tidu SCS panglipur mana Bapak Kades Garawangi aya alah Puhajah Maya Sate Maranggi Mujang kaboga wiwitan nyipta seni pawayangan Ibu Dewan Yayah Komaria mi banda hiji gambaran Bapak Kades Banjaran aya mun urang eling wiwitan tang tumong kamalinaan laku so make aturan sakala rajang ugaran Bapak Kades Rancaputat aya alah paherman Silok kaning kahirupan rumingkang di pawangan Bapak Wahyu Sudiarto sadaya gersa pangeran Paulis Sukasari si kudalang lajal mahirup kersana Bapak Haji Encok Bapak Kapolsek Sumberjaya Simbuadina seni wayang lirjalma nukuman
Haji Sutisna Panembangan Koya wayang simul keur manusa masing-masing tasarua geningan wah Bapak Ade Solihudi Bapak Haji Ahang Adade kumelara di alam dunia boga watek beda beda dunungan boga watek beda beda geningan sok beda beda ingipun dikabubuka pangun rep madhep kadya Purwasi nenggi Sorat tarompe ayu batur digawe nyupah barengan Urwaman mantraya winulan ya opo ya sesoroting gantinang pamutusing cinarita Sutisna Panembangan dedak saking pundi-pun dados dandaning carita ya kukung gebang siwa Kadenayu ayu anak cukup Bos Haji Sapro pada tetes tumaretes kang tinaretesanana astaga enggak wiratan lan patra Muncang mah cimuncang kapancar sari Kecamatan Panumbangan Ari berjuang mah kurang ngahiji Bos Uje Gemos
Putra Mendra Winulan Sastra Tinuara Alon Panjangi ngawuwusi nenggi kanda Purwa Tara Dupi basane Purwa Purwa hartosipun wiwitan Dupi Tara Tara itu carita iya iki boten wonten malih kejabi di mana kula di salabating pagaran Jawa Karaton Nagara Ujung Maruta. iya iki Nagara Ujung Maruta kang kaclukan pangewu kaloka kajana pria kajamparing angin-angin kakocap manca nagara iki watak wantos anu jadi sang nalendra dudu telu dudu loro angin sawiji-wijine sahat ya bibisik Prabu Jaya Maruta iki sampun dipun parek ingkang patih Kakasih Patih Maruta Sakti yo anu tungkul kamali kelut jemah narimang sabda ajrih ningali pamurna lendra Narapati Nagri Kerajaan Nagara Ujung Maruta Ananging saderengipun ngandika pene-pene raja pene guru bakal guru dadi ada hiburan seni suara kurang saged kanggo Bapak Kubu Dudung kula kanggo Abah Didu SJS Pak Haji Sutisna Panembangan oke Pak Haji Robi Bos Bengkel kurang sangat lagi Sri Mustaqim Mancok Wali Putra 26 ayat lah Seni suara Bapak Wahyu Sudianto SIP dipiri gamelan piring seni pawayangan bos uje gemoy nangkawi magen eta geningan lagu badaya seni pribadi abadranaya bintun ke Bapak Haji Encok Pasir Moncang Mancok ajen man tekenging luli Bapak Ade Solehudin Sokomo man eta geningan lamun dicacing ari budaya mah Bapakku Dudung Abdullah Yasin lambangna bangsa Ari Tawis Jembar Abah Didu SJS Tawis Jembar Nagarana Binangkit Putra
Bapak Wahyu Suryanto SIP lain nukur kehiburan mancanegara mancen jurung dah penerangan Badaya ibing ras pati angka rasa lentang Mohon bayar. Ngabreteng baik, baik. Duh, Bapak Kuung Dudu Abdullah Yasin Abah Didu SJS Walawali Lucu Tepat Pagelaran Pagelaran Da seni wayang Pak Haji seni wayang anu dipintonkeun Abah Didu SJS dipintonkeun geuningan manehku kidalang siandir pawayangan Pak Haji Heraman siandira tekad kerangelingan urang Pak Guru Eman eresangkan ulah kajong-jonan ngabarung Bos Haji Sapro ngabarung tanpa ugaran
kuwu dudung Bapak yang Saiful Ihsan Ibu Dewan Yayah Komaria Bapak Wahyu Sudianto SIP Pak Haji Sutisna Panembangan Pak Haji Robi Bos Bengkel Kalih Ibu Ya, Mas Robi pulang. Bapak Haji Asep Junaidi Kalih Ibu Saprol aya. Bapak Lurah Momod Ketua Obrok Citrawening anu bager Abah Didu. Dirahma ku Pak Haji Omong GSBS ngarepkeun duduk
saur nira tan anak panjang sinenggi iya sinengging sabda neratan anak panjang sinenggi sabda bakti dening asih ya dening asih kang asih ketara kawuyunan digarawe kabarengan Sri Tinun ing pasewakan busana maneka warna maneka warna Sri Tinun ing pasewakan busana maneka warna busana maneka warna baka puspiten udianang yang pancerahing sarwa rukma ya sarwa menit narawata gentur kang mangun catur gentrah ingkang mangun cinarita gelis kang kapiwarati enggal anu kacarios kawontening pagelaran Jawi Karaton Nagara Ujung Maruta bibisik Prabu Jaya Maruta sampun remagan klian
Patih Maruta Sakti anu tungkul kamali gelut jemah narimang sabda ajrih ningali pamor sang nalendra watak wantus Narapati Nagi Raja Nagara Ujung Maruta dudu raja samanea wujud diu awak buta diri terahing reseksi upamangandika gelegerlir alas bengkah itu pengaribawane pun Narapati Nagri lami-lami ngandika kuadaling lisan mekaten pengandikane pun Narapati Nagri Raja Nagara Ujung Maruta ngandika Pati kula Maruta Sakti anu payus dipiagul kalayan dipikareus ku kaula coba menta diukna kahareup kula sangat sono nutaya papadana kahareup diukna di Apayun pula gawa timbalan abdi Gusti nampi kana pembagi salira kalayan nyuwun katampi semah pangabekti kahonyupan jenengan Sri Paduka pupu dening ati sembaheun abdi sapangeusi nagri hamba-hamba sapangeusi nagara ngiran pujas tuti sampean aku terima kipati hatur nuhun ngiran kali perkawis naon Kabi kulan tina naon rupi hal kalepatan muga ageng sewa cukup lumur jemarha pun tena anu kateda ngiran tina soal kasalahan leres ari urusan salah mah urang pada saling maklum we urang pada saling hampura da urang mah masih keneh kagolong makhluk semuhun kulan wujud diu awak buta diri terahing reseksi ari hate mapan urang teh manusia semuhun ari manusia teh cicing dina hiji martabat sok kabeneran jeung sok kasalahan malahan bener wae lain malaikat salah wae lain setan leres kakenaan ku owah jeung gingsir malahan manusia teh tungkul tempat kaluluputan tangah tempat kalelepatan samenit ganti sajam robah janji isuk rajeun tara kapake sore ta eta ilaharna manusia semuhun dumasar kana hal eta atuh kewas tur pantes lamun urang ayeuna papada manusia saling hampuranya leres sae kulan ulang ngarasa aing pang benerna ulang ngarasa aing luhung ku ilmu jemar ku panalar sugih ku pangarti jegor-jegor kabobodo buringas katitiwasan leres komo ngaku ieu soleh makade sabab naon lamun jelema ngaku soleh eta jelema terek salah tapi sabalikna lamun jelema ngaku salah eta jelema rek soleh tegening nu matak geura posisikeun jiwa urang yen urang teh manusia bobolokot ku dosa laras anu tadi teh cicing dina hiji martabat salah jeung bener geus ngajadi busana pikeun manusia anu gumelar di alam paunangan ieu nya semuhun leres nu matak ieu urang tingkatkeun deui ieu budaya hampura di urang geus jadi barang anu mahal budaya hampura geus langka
kudu di aku urang ayeuna jadi zaman teu kaopan, zaman teu payaan ngulit bawang, eta kulan hartina gampang kapangaruhan, gampang kaprovokasi. muhun Nya leres nu matak di dieu urang kudu sawajarna, sawadina kudu ngahormat kana perbedaan. Jadi henteu-henteu oge lobana parasea teh dumasar kana perbedaan. eta kulan Boh beda suku bangsa, boh beda daerah, bedieuna beda pamadegan. laras Leres. Tadi geus didadasaran ulang ngarasa aing pang benerna. Sabab jelema teh hulu sarua buleud, buuk sarua hideung, tapi pamikiran mah beda-beda. samuhun Pamikiran jeung pamangih jelema beda-beda gumantung kana sababaraha faktor. laras kulan Naon bae? Hiji faktor turunan indung jeung bapa. Kadua didikanana di imah kumaha. Katilu faktor pendidikan di sakola nepi ka mana. Anu leuwih mangaruhan nyaeta faktor lingkungan, pergaulanana nepi ka dahareun bakal mangaruhan kana pola pikir jelema nu matak di dieu urang kudu bijaksana. Leres. Tadi ge ulang rasa aing pang benerna kade. Sabab saha jelema nu bener wae di dunya moal aya. awal kulan Timimiti yang Adam lahir ka dunya nepi ka miliaran jelema di alam dunya, saha jelemana nu bener wae. cobi Leres. aya kulan Ari jelema nu bener nu kumaha atuh? Ari jelema nu bener teh lain anu tara salah. Tapi jelema nu bener teh anu daek ngomehan kana kasalahanana. Tak eta jelema nu bener. laras Dan tadi ge jelema mak gudangna salah, nya tempatna salah, nu matak kudu ngajen ka batur teh. Kudu ngahargaan ka batur, ulang ngahakiman wae ka batur. Ieu mah beda saeutik pamadegan bid'ah. Beda saeutik keyakinan kafir, neraka, dolalah. Emang neraka teh nu Indonesia? Gablek orang jero mana di sawarga? Gampang nganarakakeun ka batur, gampang ngabid'ahkeun ka batur. Kade eueuh tugas manusia pikeun ngahakiman diri batur. Eueuh tugas manusia pikeun ngahakuman diri batur, da tugasna manusia mah pikeun ngahukuman ngahakiman diri pribadi. laras Leres. Saha urang ti mana urang rek ka mana urang. eta kulan Apan urang aya wajib nepikeun kahadean. Tah wajibna ge nepikeun. Ngan saukur ngelingan, laras aya hukumna nepikeun ngelingan, digugu syukur, teu digugu ieu hate ulah pipilueun amek. Komo bari jeung geuleuh mah. Leres. Sabab naon? Jelema ngabogaan hak pikeun husnul khotimah. Pikeun babalik pikir, moal aya jelema nu bakal bisa nyadarkeun batur lintang ti rahmat jeung pitulungna pangeran. Jadi sakali deui ulah gampang ngahakiman batur salah. Leres. Buat teh can aya rahmat pitulung, taufik jeung hidayah pangeran. eta kulan Ya, leres. Nu matak kudu jemar ieu manah anu tadi teh nyaeta hampuraan sangkan naon? Sangkan genah mernah tur tumanina hirup di alam dunia. Leres. Sangkan bersih hate intina mah samuhun sabab bersih hate teh dienas tina katerangan bagja pisan manusia anu geus bisa ngabersihkeun hatena. Leres. Sabab jelema nu bersih hate mah rek ka mana keur di mana keur kumaha bakal dijamin kasalamatanna kudu murbeng alam.
beres Ya. cing bisa muhasabah karena diri sorangan nya koreksi diri pribadi ulah gampang nyalahkeun ka batur teh nu matak tingkatkeun deui ieu budaya hampura anu geus jadi barang mahal beres kudu apa karena evaluasi diri lain evaluasi batur